Tepi Kaki Wari meh 500 warga dalaptar minangka relawan vaksin COVID-19. Kukituna butuh 1.100an deui keur prak-prakan uji coba eta vaksin tea. Samala Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nyindekeun dirina jeung rengrengan Forkopimda Jawa Barat bakal sayaga jadi relawan vaksin COVID-19. Dumasar karena video conference jeung ketua tim uji coba vaksin COVID-19 poe Senin isuk-isuk 4 Agustus 2020, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun ayeuna kakara 500-an warga anu daftar keur jadi relawan vaksin COVID-19. Kukituna butuh 1.100an relawan vaksin COVID-19 sejena. Gubernur Jawa Barat meredih masyarakat anu umurna 18 tepi ka 58 tahun sagancangna daftar sangkan mahabuna COVID-19 bisa sagancangna diungkulan. Samalah dirina jeung ngereng-rengan Forkopimda ge sayaga jadi relawan vaksin COVID-19. Tapi kulantaran uji coba vaksin COVID-19 dikokolakeun dina waktu anu kawilang lila, nyaeta tepi ka akhir tahun, Ridwan Kamil nandeskeun masyarakat kudu tuhu kana protokol kesehatan, diantarana make masker, upama ngalakonan kagiatan di saluaran imah. Sokomo dina minggu ieu prak-prakan nibankeun dengda ka okneum warga anu henteu tuhu kana protokol kesehatan, mimiti dilarapkeun. Budi Hartati, Bandung TV.